Jadi jelema mah kudu seperti jelema diperkosa, moy. Heeh, bah. Biang sate jelema. Ngalamun bae di jalana. Teboga duit bah, pusing. Sia mati bang teboga duit ngalamun bae. Pan teboga duit mah hese meuna naon bah. Jadi jelema mah kudu seperti jelema diperkosa, moy. Daek teu daek, ngeunah teu ngeunah eta kudu tetep dinikmati. Ieu ngomong-ngomong, kotok aing ka mana? Ieu kotok hiji-hijina ge eueuh. Kotok nage dipeuncit kemari. Eueuh bah, dipeuncit kotokna kemari ku Mumuy. Aisyah ku tega kotok aing hiji-hiji nage padu lekek bae. Atuh kamari deuk daang eueuhna naon. Sarunya ka abi mana keur gering. Atuh sia kotok aing cager-cager di paehan. Atuh nyana bae tah mumpung keur gering deuk di paehan mah. Ayu tah abah, ngomong kaminan tuh ge maniku sukut. Jadi kesel atuh aing kotok hiji-hiji nage. Aina ka mana eta conatna? Teu kajele-jele ku aing. Keurnya sebah conatna dicai. Geus lah mumi deuk leumpang barete ye di imah. Ulin. Aisyah nak kulin ke mana, moy? Dek aima bu uy bah, dek kulin. Sing hade sia lelempangan nya keureuneh tea. Sia lamun manggih nujore jalan ulah poho ngomong salalana ulah eureun-eureun nya. Heeh, bah. Sing ta incu aing ulah ngalaka conat, mun ngalaka conat mah teu bisa kostoke ta incu aing. Mudah-mudahan bae ngalaka aing. Manis, teu bosan dijeuleu. Aduh, ya amatnya, rumah majikan keren tuh. Inam nak pemaha baik. Ilo kan ke anak kayak giru, padahal anak salah kina. Anak embung nanaon deh. Ya sembung nge jombung. Ngomong nah harenep, berlu harenep. Tapi giliran dang mah pangalobana. Jadi tuh bisa barang siar nanaon. Ngomong nah bawaan debay, bedebay. Ndak nana ku maha, jasian calon deba yang ngaca bae. Tumben amat ya awe nyesahan di dia. Sahanya? Penasaran ya aing. Iya, itu mah conat. Neng, kebul kena nyusuhna. Cicing ente, Don. Ulah ngaledekan anak baik. Bisa dibaledok ya kususahanin yuk. Wajar teh jelema bewokan mah coker karena... Aduh, parah. Ternyata di balik kebewokanmu tersimpan sifat suami yang solehah. Alias colong. Biang sate jelema. Sia wawan ya nih bukain makin sesuhanun. Ngajak ngesang sia kai. Ya, lansian yang bikin muka kayak begini. Mau aing mah, sebenernya mah. Wah, apa sih kali? Ikut campur, oh teh, jadinya ulah ilu nih mah urusan.
harga diri lelaki. Kami bisa musyawarah kendor, cari baik baik. Harus kerja saya kendor, kamu ramah dia. Ayo lah, ayo rusak kalau nak pusing. Iya, iya baik. Ah, ini mah. Ah, ini mah. Ah, ini mah. Aku lo iru-iru. Wah, wah. Bentar. Ayo, ayo. Irun banget sih. Dasar warga darang yang sia. Nama ayah ya. Uy! Bu Uy! Setelah balik baik, kamu bareng jelemana. Obi, iya gak seanggesnya nyesana. Atau poekan gak seangges mah. Poekan di mana, Obi? Tuh, poekan di Monas. Anjay, Monas. Set, Monas. Romantis teng, yuk Ubi. Kudu di Monas segala. Aduh, sekalian betul di tower. Di mana bae boy? Para kajeluan. Biasa dong. Tas balik di Banten aing. Oi. Taek balat tuh. Balik di Banten mah. Iyalah. Lek nyayangan Bu Uy aing. Ke sia mun ayeuna naon, bebeja bae ka aing. Oke, siap siap siap. Dek tengil aing enak mah. Ai boga dekingan boga tekbal mah. Pokona poe ayeuna, detik ayeuna. Mun aya pembangunan naon bae ge laporan ka aing kurang penta jatahna. Oke, siap. Boy, aya RT tu lewat. Kamu orang penta duitna. Bukan bae duit bansos. Boleh. Eureunkeun bae dung. Woi, RT, adi sia. Adi sia. Adi sia. Naon dung? Boga ditu sia. Ih, duit di mana tuh? Yang kan pakai celana pendek iya? Ah, bohong sih ya. Benar, duit lagi ditenden di celana panjang. Aduh terus, ku naon sih pakai celana panjang? Barase, tadi di pandian ku beda jeng keconat. Terus dong, kena langsung lempang bae lah, percuma wo duitan. Oh, bisa gara-gara itulah. Bingung ini jadi RT, dipalakan bae, itu ke booy, itu ke budak ke booy, repoh. Wis, mantap. Kesempatan yang jangan terjadi. Pokoknya yang belas dendam yuk, kawan conat. Alhamdulillah, beres ya cucian. Iya, cus ngejo. Wah, aman ya. Thank you.
ya tah Jonat, biak sih aku mau majikan si Carekan. Wah, siap saing. Sudah main kebakan. For Cristiano Ronaldo.